Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Qala mu'allif rahimahumullah wa nafa'ana bi ulumihim fid dharaini. Allahumma aftah lana futuhal arifin, ya fatahu ya alim ya razzaqu ya karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al qawli wa khutbati khalisan mukhlisan lillah, sahihan fasihan balighan, bayyinan nafi'an li wa liman sami'ahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq wa nasirul haqqa bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngalajengkeun hanja anu kamari anu mana kamari alhamdulillah panontos dipelajari sasarangan masih dina perkawis adab-adaban seorang murid terhadap gurunya. Kamari tos dipelajari 10 poin, lajeng ayeuna dina pertemuan ayeuna urang babarengan mempelajari poin ke-11 dina antawisna adab-adaban terhadap guru orang sadayana. Poin ke-11 di antawisna adab-adaban seorang murid terhadap gurunya, tidak malu dan tidak sombong untuk menanyakan masalah yang tidak diketahui. Nalika guru orang nuju nerangkeun hiji masalah, nalika guru orang nuju nerangkeun hiji pelajaran, saparantosna beres nerangkeun, saparantosna ngajelaskeun hiji bab, beres ngajelaskeun hiji pasal, nalika orang seorang murid aya beberapa hal atanapi beberapa masalah anu henteu dipahami, anu henteu dipikahantos, maka ulah isin-isin sok naroskeun. Tapi embut tatkala guru geus beresna nerangkeun sok naroskeun beuni teh mah aya naon, aya persoalan atanapi permasalahan anu teu dipahami, sok taroskeun. Sabab datangna ilmu teh akibat kunaon, ku pertarosan anu kawitna teu tarang menjadi terang. Tah kajadikeun ilmu pikeun urang. Mata sok ulah isin-isin naroskeun nalika naon, nalika lamun teu paham atanapi lamun teu kartos kana hiji permasalahan. Oge ketika naroskeunna ulah bari dibarengan ku sifat sombong, ulah asa aing pangrajinna, ulah asa aing pangdeukeut jeung guru nepi ka naon, ungap poe taros kaisin. Tah leungitkeun sifat sombongna, tanamkeun sifat tawadhu handap asor kitu tah, ulah aya sifat sombong. Anu salajengna nyaeta nomor ke-12, lalu mendoakan sang guru. Seorang murid lamun teh mah hayang kenging kaberkahan, hayang kenging kasuksesan, hayang kenging naon, kamanfaatan ilmu, di antawisna nyaeta sok naon, sok ngadoakeun ka janten guru. Rek guru alif-alifan, guru sapina, guru alfiyah, guru fathul muin, jeung guru-guru anu sanesna anu kantos urang belajar ka bantana sok doakeun ku urang kitu. Doakeun setiap beresna teupan teh alangkah saena kitu tah. Bahkan dicontohan ku Imam Hambal radhiyallahu anhu, anjeunna naon setiap netepan teh sok ngadoakeun kanu jadi guruna nyaeta Al-Imam Syafi'i. Kumaha doana? Allahumma gfirli wa li walidayya wa li Muhammad ibn Idris asy-Syafi'i. Ya Allah, hapunten sadaya dosa-dosa abdi oge kedua orang tua abdi.
oge hapunten tina sagala dosa-dosa guru abdi nyaeta naon Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i tuh Al Imam Hambal gen sok ngadoakeun kanu janten guruna nyaeta Al Imam Syafi'i setiap barisna netepan gitu. Allahumma gfirli wa li walidayya wa li Muhammad ibn Idris Asy-Syafi'i. Salajengna poin ka-13 di antawisna adab-adaban seorang murid terhadap gurunya nyaeta selalu menziarahi makamnya jika sang guru telah meninggal. Ieu penting orang jaroh kana janten guru, jaroh ka pendiri pondok pesantren. Lalu nepi ka orang campena jaroh, komo terkenal ka guru urang mah. Gitu. Orang kan tos belajar di ieu pondok tapi itu apa karena pendiri campena ngajarohan. Eta sangat fatal gitu. Tara ngadoakeun pimpinan, tara ngadoakeun pendiri pondok pesantren. Penting ngajarohan ngajarohan guru antos antos wafat teh supaya orang keng kabarokahan gitu. Tanan urang mahabbah kana janten guru, tanan yang urang cinta kana janten guru, sok tanaos guru urang geus maot gen sok naon, sok ziarah, sok ngadoakeun. Bahkan sok sanaos guru urang tos pupuskeun tetep orang mana belajar henteu pindah gitu ta. Henteu kurang, henteu mengurangi kecintaan kana janten guru. Sok sanaos guruna tos pupus tetep we mondok ti dinya. Salagi can piwarang ngalih mah. Gitu ta. Ulah waka pindah sok sanaos guru urang tos pupus. Da pasti aya penerusna gitu ta. Jarohan guru supaya keng kabarokahan, supaya keng kemanfaatan ilmu gitu. Dijelaskan di kitab Al-Wasoya wa qad tawatara anna al-Imam Asy-Syafi'i zara Laisa bin Sa'di radhiyallahu anhuma fi qabrihi wa asna alaihi khairan wa qara'a indahu khatmatan. Dijelaskan di kitab Al-Wasoya bahwasana dan telah diriwayatkan bahwa sesungguhnya Al-Imam Asy-Syafi'i menziarahi makam gurunya yaitu Laits bin Sa'ad. Beliau memujinya dengan kebaikan dan juga membacakan satu kali khatam Al-Quran 37 di samping makomnya tuh. Dicontohan ku Imam Syafi'i kan Al-Imam Syafi'i sok ngajarohan kan janten guruna nyaeta saha Laits bin Sa'ad gitu. Oge Al-Imam Syafi'i sok nyaritakeun kasayan guruna, sok muji guruna. Oge ngaoskeun Al-Qur'an sakhataman dina pinggireun guruna gitu, di pinggir makom guruna. Dicontohan Imam Asy-Syafi'i tuh. Sok urang naon jarohan guru urang gitu. Jarohan. Anu salajengna nyaeta nomor 14 berusaha untuk mengikuti jalur dan akhlak sang guru. Tuturkeun akhlak anu sae ti janten guru. Insyaallah akhlak para guru urang mah sarahe akhlakna. Pasti bakal diutamikeun da perkawis akhlak. Saekeun akhlakna. Tuturkeun akhlak guru-guru urang gitu. Pasti bakal macan contoh guru urang kana janten santrina kana janten muridna turutan gitu tah. Turutan akhlak para guru. Nomor ke-15 nyaeta sabarlah atas kekerasan sang guru terhadapmu dan tidak menjadikan hal tersebut sebagai kurangnya keyakinanmu terhadapnya. Perkara ini sangatlah penting untuk diperhatikan demi meraih keberhasilan. Nalika orang nuju thalabul ilmi, nuju masantren, nuju nyar ilmu agama, kedah sabar dina ketegasan guru, kedah sabar dina naon kekerasan guru. Sebenarnya mau guru mah henteu galak,
henteu keras, nah guru tegas, nah guru galak gitu. Tandanding eta guru nyaah kana janten muridna supaya muridna sukses dunia akhirat gitu. Urang kada sabar jeung ulah jadi kurang rasa cinta urang kan janten guru akibat naon, akibat guru keras ka urang nyarekan ka urang ulah kada sabar. Da guru menyaah kan janten muridna eueuh guru anu nyaah gitu. Mataknya agen ditegasan supaya mikir, ditegasan supaya naon, supaya belajarna benar-benar sangkan sukses di dunia dugi ke akhirat, sangkan kenging ilmu anu manfaat atau barokah. Kada sabar ketika naon, ketika guru nuju tegas pi orang ngapalkeun, pi orang naon bebersih, pi orang naon jeung sabangseuna kada sabar kitu tah, kada sabar. Salajengna Al Imam Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu anjeunna kantos ngadawuh, "Dhulliltu taliban wa uzziztu matluban." Gitu. Aku telah merasakan pahitnya mencari ilmu, kemudian aku menjadi mulia tatkala orang lain menimba ilmu dariku. Tuh Al Imam Abdullah bin Abbas anjeunna ngaraoskeun pahitna mencari ilmu, sabarna mencari ilmu. Ngan kapahitan eta gitu, kasabaran ketika mencari ilmu mualami ngan sakedap gitu. Anu mana pada akhirnya Al Imam Abdullah ngajadikeun mulia akibat tahun orang lain tiasa mengambil ilmu dirina hasil belajar, hasil pahitna belajar gitu ta. Jadi ajengan, jadi penyiar ilmu gitu ta. Jadi pahit dina nalika belajar wungkul sakedap moal salami-lamina. Pahit di alam dunia mas sementara, bengar sementara, susah sementara, gering sementara, sehat sementara gitu. Bahkan alam dunia sementara, da kahirupan nu asli mah di akhirat gitu. Mata kedah sabar ketika orang di alam dunia mah. Salajengna dina sawarehna ulama salafus saleh anjeunna kantos ngadawuh, "Malam yasbir ala dhullit ta'allumi baqiya umruhu fi amayatil jahalati wa man sabara alaihi ala amruhu ila izzil dunya wal akhirah." Barang siapa yang tidak sabar terhadap pahitnya mencari ilmu, maka sisa masa hidupnya berada dalam kegelapan dan kebodohan. Dan barang siapa yang sabar akan pahitnya mencari ilmu, maka sisa masa hidupnya berada dalam kemuliaan dunia dan akhirat. Tuh kasauran sapali salafus salehin, nalika orang teu siap dina pahitna mencari ilmu, maka orang kada siap sesa umur orang teh tina kapoekan jeung kabodohan. Teu apal kana ilmu, teu apal kumaha ibadah anu bener, teu apal kumaha wudu anu bener, teu apal kumaha salat anu bener. Sedengkeun salat amal ibadah teh jeung sabangsana eta teh aya ilmuna. Lamun urang teu make ilmuna moal ditarima ibadah urang. Mata kudu siap nalika naon urang henteu siap pahitna mencari ilmu, maka orang kudu siap pahitna seseorang tina kabodohan gitu. Tapi sebaliknya lamun teh orang siap dina pahitna mencari ilmu gitu, sabarna mencari ilmu, maka insyaallah sesa umur orang bakal aya dina kemuliaan dunia sanareun akhirat. Oke dijelaskeun sapaleh syair para ulama, wa man lam yaduk murran ta'allumi sa'atan tajarra dhullal jahli tula hayatihi wa man fatahu ta'limu waqta sababihi
fakabbir alaihi arba'an li wafatihi. Di Nasr Palais Syair dijelaskan, dan barang siapa yang tidak merasakan sesaat dari pahitnya mencari ilmu, maka dia akan merasakan pahitnya kebodohan seumur hidupnya. Lamun teu mah urang teu pernah ngaraoskeun pahitna hesena sabarna mencari ilmu saeutik we, sekedap we, teu pernah pisan. Maka naon urang kedah siap ngarasakeun pahitna kabodohan, kajahilan, kapoekan saumur hidup. Moal apalna naon? Teu apal kana salat, teu apal kana zakat, teu apal kana puasa, bahkan teu apal ka Allah. Akibat naon? Teu siap, bahkan emung naon ngalaksanakeun pahitna atau pingaraoskeun pahitna mencari ilmu kitu tah. Oke, selanjutnya barang siapa yang tidak belajar di masa mudanya, maka bertakbirlah 4 kali. Dina hartos nyolatan manehna kita tatkala matinya, yaitu matinya hati karena tidak belajar di masa hidupnya. Tuh lamun teh macam pernah belajar sama sekali teu pernah kantos belajar ilmu agama kitu tah. Teu pernah ngos saeutik-eutik aja di masa mudana. Kitu bahkan nepi ka kolotkeun teu pernah naon thalabul ilmi, teu pernah neangan ilmu agama. Maka takbirlah 4 kali cenah dina hartos salatan ti ayeuna keneh gin. Kitu sabab hakikatna jalmi anu kitu teh tos maot. Dina harti naon? Paeh hatena kitu tah. Hatina paeh kitu. Sok canaos naon jasadna hirup tapi hatena paeh. Sabab can pernah kantos belajar saeutik oge, sakedeung oge. Tingorang pika kalau can pernah belajar, can pernah tahu ilmu, can pernah neangan ilmu agama. Jalmi anu kitu teh hakikatna mah tos maot, maka salatna gitu. Salatkeun we kitu tah. Jadi wajibna neangan ilmu teh kitu. Wajib neangan ilmu teh. Sakabeh amal ibadah lamun tambah ilmuna maka moal ditarima ku Allah kan. Oge aya di syair di sapali ulama nyata la tahzanna ala sibyani induribu fadorbu yabra'u wa yabqal ilmu wal adab. Ad-darbu yanfa'uhum wal ilmu yarfa'uhum laulal makhafata maqara wa ma katabu laulal mu'allamu kanannasu kulluhum shibhul bahaimi la ilmun wa la adabu. Tuh, janganlah kalian merasa sedih jika anak-anak kalian dipikul tatkala masa belajarnya, karena rasa sakitnya pukulan tersebut akan hilang sembuh dengan sendirinya. Sedangkan ilmu dan adab yang mereka pelajari maka manfaatnya akan kekal. Suatu pukulan akan bermanfaat bagi mereka yang menjadikan mereka bersungguh-sungguh dalam mempelajari ilmu. Dan ilmu yang mereka pelajari akan mengangkat derajat mereka. Jika seandainya bukan karena rasa takut akan pukulan, niscaya mereka tidak akan bisa membaca dan menulis. Dan juga jika seandainya bukan karena guru, maka tatkala manusia itu serupa dengan hewan, tidak berilmu dan tidak beradab. Maksudna dina syairan ieu nyaeta nalika orang tua nuju mendokeun hiji putra ulah hariwang, nalika putra-putra urang, anak-anak urang memikul suatu kesusahan kepedihan ketika di pondok pesantren, dina hartos naon? Ketika ngapalkeun, ditekenkeun, dina waktu istirahatna dibatasi, tuangna dibatas gitu.
mempelajari ditekankan supaya naon supaya bersungguh-sungguhnya belajar. Ketika digebuk ditakjir orang tua ulah hariwang, orang tua ulah hariwang gitu tah. Sabab kaberihan kasusahan ketika orang tolabul ilmi, ketika orang neangan ilmu agama tangan sementara. Sedangkan ketika orang ngadapatkeun ilmu jeung adab manfaatna eta naon bakal salawasna gitu tah. Bahkan bakal naik ke derajat orang tuana gitu tah. Sok sanaos orang tua orang teu belajar tapi orang tua ngabiayaan karanjeun putrana insyaallah ku putrana bakal diangkat derajatna akibat kemuliaan ilmu, kemuliaan adab anu dipelajari ku putrana di pondok pesantren gitu. Mata serahkeun ka guru ku kumaha gen sok macet guru gitu orang tua mah. Itu penting orang tua mah naon hayang putrana teh jadi jami anu soleh oge solehah gitu tah. Komodi gaduh ilmu anu manfaat oge barokah mah gitu tah. Jadi ulah tekop digebuk bebejak ke orang tua. Orang tuana ngalaporkeun ka polisi lah gitu tah. Zaman ayeuna tah gitu. Sebenarnya mah ada guru bager teu aya nu galak. Tandangin guru tegas ke orang, takjir ke orang, ngegebuk ke orang, tas tanis ke tapi nya nanti dik orang sangkan orang bisa sukses dunia akhirat gitu. Oge lamun teh mah urang naon eueuh guru gitu tah. Eueuh nu jadi guru, eueuh ulama, eueuh ajengan gitu. Orang bisa bisa nulis, bisa ngebaca. Bahkan orang disarupakeun jeung hewan. Sabab teu boga ilmu. Matak luar biasa jasa para guru. Gitu tah. Ulah ngaliatkeun jasa guru. Lamun teh mah kudu guru urang. Ulama, ajengan niscaya urang teh kawas hewan. Gitu tah. Hirup tanpa ilmu gitu tah. Hirup teh sangeunahna we. Naon teu apa kana hukuman, teu apa kana halal haram makruh di sabangsana. Ibaratkeun hewan gitu tah. Matak kedah sabar salaku orang tua oge salaku putrana anu nuju thalabul ilmi kedah yakin kedah sabar ketika peurihna neangan ilmu. Sabab peurihna neangan ilmu eta moal salamina unggul sementara insyaallah ketika orang geus beres neangan ilmu gitu orang bakal kenging kamuliaan akibat ku kamuliaan ilmu oge adab anu kurang dipelajari selama di pesantren gitu. Anu salajengna nyaeta bersyukur kepada sang guru yang telah mendidiknya dan juga memaafkan kesalahannya. Orang kena naon kena syukur kana nyenteun guru teh. Ku ayana guru, ku ayana ulama, orang bisa nulis, orang bisa maca, orang bisa ngaos Al-Quran, orang tiasa terang ke Allah, orang tiasa terang ke Rasulullah, orang tiasa sholat, orang tiasa puasa, apal kana halal, apal kana haram. Eta ti akibat pendidikan guru anu dididik ke orang gitu tah. Guru kayak bisa, guru kayak tip guruna dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mams menyambung ka Rasul. Gitu dibahasakeun naon sanad ka ilmuana nepi ka Rasul. Gitu tah. Mata kudu terima kasih, kudu nganuhkeun kana janten guru lamun teh guru urang ibaratkeun seperti hewan hirup tanpa ilmu, hirup saenakna tanpa mengetahui hukuman jeung sabangsana gitu.
kedah ngarunkeun dan guru antos ngadidik orang depi ka orang bisa kieu, depi ka orang bisa salat, depi ka orang bisa apal ka Allah, depi ka orang bisa apal ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oge guru tos naon senantiasa sok ngamaafkeun tina kesalahan urang. Pasti ketika di pondok pasti naon henteu lembut tina kesalahan. Aya we ngelaksanakan kesalahan. Guru masuk naon sok ngahampura karena kesalahan. Sok ngamaafkeun karena kesalahan. Mata urang kira bersyukur karena janten guru gitu tah. Anu salajengna nyaeta tidak masuk ke tempat khusus sang guru kecuali dengan izinnya. Ulah sok wantun-wantun lebet ka ruangan khusus guru seperti ka kamarna atau nepi ka tempat mutolaahna atau nepi kana naon kana meja guru tanpa seizin guru. Lamun teh mah urang aya izin ti guru pi urang nyana kitab di kamar sok lebet. Salagi teu izin ti guru mah ulah wantun-wantun lebet ka ruangan khusus guru. Lamun teh urang wantun lebet ka ruangan guru tanpa seizin guru maka urang dikalebetkeun jami anu adab kirang adab kitu tah. Anu salajengna nyaeta tatkala berjumpa dengan sang guru maka dianjurkan untuk selalu dalam keadaan bersih badan dan pakaian, dan yang lebih utama adalah dalam keadaan berwudu. Tuh. Diusahakeun lamun teh mah ketika orang rek penak jeung guru teh gitu ada seorang murid terhadap gurunya, lamun teh monak rek sowan kana ditun guru usahakeun pakaian orang teh kudu senggit kudu bersih gitu. Alangkah saena orang kudu dina kayaan berwudu gitu tah eta ada banatnya. Anu salajengna nyaeta datanglah terlebih dahulu ke tempat belajar sebelum sang guru datang. Ketika ngaos rek mulai teh murid teh kedah tos sadia tos naon tos aya di majelis ulah nepi kanan ulah nepi ka guru teh heula nuan murid kitu tah ulah nepi ka kitu. Usahakeun kitu tah usahakeun murid kedah naon sumping teh heula ka tempat ngaos ka majelis ulah nepi ka guru heula anu nuan murid. Saya mah murid nuan guru kitu tah. Nomor ke-20 nyata sebagai murid maka janganlah duduk bersebelahan berdampingan dengan sang guru, akan tetapi duduklah di depannya, dan juga janganlah duduk di tempat kursi sang guru tatkala beliau tidak hadir. Tuh diantawisna ada pada seorang murid terhadap guru ketika orang calik ulah wantun-wantun calik digigireun guru urang gitu tah. Saya mah dipayun guru urang gitu. Ulah saja jeung guru urang. Terkecuali pamedi piwarang ku guruna. Sok calik pinggireun guru urang. Gitu pami piwarang selagi teu piwarang mah gitu alangkah saena urang teh calikna dina payunan guru urang ulah di pinggir urang. Atanapi ketika ngaos orang ulah naon calik di pinggir guru urang di payunun guru urang. Oge tatkala guru urang nuju teu aya tempat ngaos guru urang dina harti kursi anu sok dicalikan pikeun ngawuruk ku guru urang ulah bantu-bantu naon nyalikan kana eta patempatan kitu kirang sopan kitu cenah. Anu salajengna poin ke-21 diantawisna adab-adaban seorang murid terhadap gurunya sendiri insyaallah bakal dipelajari sasarangan dina pertemuan anu salajengna. Mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lam bishawab.